Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para dulur-dulur khususnya para tukang pemancing anu mancing jarang menang atau tapi anu sok menang. Tah abdi gaduh jematna ieu batu ali bade diical. Pilih peryogi. Ieu batu ali teh khusus para nguseup. Insyaallah moal ngecewakeun. Ieu batu ali pati mawa gacor. Cara penggunaanna mudah. Tinggal ieu batu ali cara menggunakeunana batu alina dijual artosna dipesetkeun kana lauk tuluy laukna teh pelakeun kana kulah tah useupan eta si lauk dina kulah teh pati pirakun teu meunang tah sakitu ti abdi nya sok saha nu minat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh batu alina saha teu tah kitu sakitu henteu disenter.